Bismillahirrahmanirrahim. Awalul makomati arimitina pirang-pirang makom eta awat tobat tu tobat. Akhiruha jeng akhirna itu makom eta al marifat tu marifat. Mimitina tobat akhirna marifat marifat mana marifat kos maksud lain marifat am ah, dia mah. hayang lebih marifat kudu tobat. Marifat naun, tajali marifat kos mah musahada marifat kos itu tobat mata tobatnya disebutnya asasul makomat oh. ma'rifatullah tadi dia tetap jali ke Allah di nasyurah an-nur ayat 30 hiji di nasyurah an-nur ya tubuh ilallahi jami'an

mata wirid lo bahkanun istighfar istighfar terus mana jumal istighbar jaukin saja ma mayang istighbar ke Allahana do, itu minta tobat an tobatana Allah bakal dikalluarkan Ti kabinggung bakal diberi jalanlan kal keluartina ke susah bakal diberi rizzkinuttu diaka-sangka Man lazimal istighfar ja'alallahu likuli zikin makhraja Nurupak jadi jembar Anu, mat, anu bingung, kabingung dilengitkan Itu Wa syukhu min thayil thulah yahtasib Allah nga anu tadi sangka-sangka Digampangkan rizki ku Allah Itu Tau lah Malah Jalma bisa jengte bisa naikkan makom sabda tobat kumah tobat makom teh salapan disebut makomatusalikin ka Allah hiji tobat hiji makom tobat dua makom sobar tilu makom syukur opat makom zuhud. lima makom tawakul tawakal, tawakul genep makom khawab syiun ku Allah tujuh makom roja dalapan makom rido salapan makom mahabbah cinta ke ka Allah kasapuluh makom mahbub punya kasih Allah lewat salapan maom disebut nga jalanpan tobatcarana tobat teh diajar hela tobatma na Quran dosa pikir ditbatan itu diajar tobat bat na dosa nakolot kamu mana dosatiba ti-balikkiran dosa pibatan dosaker kamu mana gede dosa anu semoga anak pemajikan dosa kewa kami toha ke pemajikan ke anak dosa oh, napakuran dosa pikan di tobatan Kedua, ngangres hate rumah loba dosa. Sanggeus kitu ngangres hate rumah sa loba dosa. Ya aku kurang. rodi, astagfirullah, rodi beritanya dosa mana di tobatan? Kudu pugu. Dosa mahjub dina salat. Tobatan kurang. Hmm. Dosa Hubud dunia, itu dosa. Tobatan kurang. Sampai mengaji mah karena dunia teresep, tobatan buru-buru aina sadar. rumasa sa adab ka Allah. rumasa sa ka Allah. rumasa lalawara dina ibadah. Rumah sah, kan aku kenal aku diri. Emeh istighfar astagfirullah dim dina kholwat. Itu Baik, peprak tobat dirinya itu urat. Jadi dina tobat lisan masa istighfar hate ngangres diri rasa hina sebab rumasa loba dosa. Tah kitu. Matak ceri, gitu Itu memeh prak tobat teh. Engke di mana jadi ahli mah jadi tabean. Asal salah langsung tobat, asal salah langsung tobat. tinggalbat jadi tab di ahli-ahli Allahmakudu di piikin mana dosaana begitu harita orang salah begiturita sadar salah begitu Taubat gitu Anubatan dosa te. dosa anggata do dosa dosadina dosa keislaman dan dosadina keimanan dosa diadinaka sana tobatan istighfarran kurang dosa sir itu bisa tajjalika Allah dosa H salah tujuan din amalsholeh dosa anak anggakhota salah didina ga enak salat masalah salat yang ti apa rukun salat atau pohok sekapkun salat jadi salat nanti bener cukup ku fiqih tungtungna marifat, marifatnya marifat khos. Jadi di mana jadi mahbub marifat khos. Eta. Ilam kudu kanyahukan ku anjan rohimah kamu kang ka anjan. Insyaallah gusti Allah. An Anak awalal makomati. Saanya nyana pirang-pirang mimit. Saanya nyana mimiti na pirang-pirang makom. In makomati salikina ti na pirang-pirang makom salikin. Wa aritu awalul makomat eta atau batu tobat. rujung tegisna balik Allah minjakahha itukot eh muntaha tegisna tungtung maomat al makripatlahika Allah almor tab anu di tartibkan amahbah karena mabauka Allah malam taksul mekati hasilnan almahbatulbah alaiihika Allah la bakdal ya yakini angin saya pada yakin uh langsung kena yakin jadi Syangggi tobat datang yakin kam seperti perkara marologi sekaliwat nonbayan berlan itu kam seperti ada Umib rohimarah ituun matalo mal hasil kurang non almahbatba itu bisa hasil bisa gitu ge. non almabatbalahi ka Allah Taala illa badal yakini angin sabada yakin ai ilmin sugisna bilasakin bila sakin ya teh mangan biwujudil mahbubi ku ayana anu dipikacinta nya ta Allah wa huwa ditu mahbub eta et Allah Taala Gusti Allah Taala tuh tajali itu teu bisa mahabbah ka Allah kecuali sabada yakin ari yakin ka Allah teh tajali ka Allah maksudna lain yakin ladang dalil tajali ka Allah maksud yakin di dia mah

Wow, mimiti ist al muhi muhim as diku anu bener jama ari anu ari jama anu cinta asa diku anu bener pihubihhi dina cinta na itu si muhimillai ta'ala kalau ta'alanya tasepisong e si an tina ingat mitina perkara siwahu ta'ala salyan Allah ta'ala eling anu luar biasa anu teingat te kasaliana a tegisna agar dianahki kotal mahabati karena senya nakekatmahba rilahi ta'ala kalau ta'ala ta syahadat tua mahbubi yaksna anka cinta airu ya te yakna itu mahbub dari iman salahwana bisiriku sirna itu sejama mengeri gotina tepohonut itu mahbu wa mahbu Allah ta'alabu ta telennggit itu mahbubko seja nafas inda nafas punya Dina ambahkan minan fasi tina pilang-pirarang akan itu sejalma sana pas ge ti pernah pohok kalau lalan te being warun yang tiberangwala walatahsulu yangng te asil naada mu la musa Amatina perkara siwa Allah salyan Allah wa toharati yo qolbi.

Na, jadi koyah jadi, okay. walau karena sanajan kabuktian sejajama si yohibuumi resep sejamal si mabati karena maba sekalipun resep pernah mabage bahwa okay. disman tan Kisul mahabbati anu kurang maahnal lillahi ta'ala tak malu terus nanti sammpurna non mabatban sejajamal si lauka Allahanca wajala dia karena sana keluar kelakuan sang tingkah maja anak Tengah jadi kensal lu Gusti Allah kalau bay karena dua hat

so baru yang sobarman alaiihikan ituba ayaah bisu tegisna yangkersijama nafsya karena nafsuuna siman anil jaza Biliku cobaba lamalima karena perkara roha ningali sijama ituba walamwalatali al aldullahgisna karena a-hara perkara eh ya Ro ningali sijama Alaiikan ituma Bil bala kalauwan cobacoba

dinasangkan sima maka dari kaitannya kita di disebut ceritakan Allah haristi Allah Subhana bersih Allah maujud maujud aman enak-akan siman aya tan amatakenakan siman bunga siman Farhansdan kalau bunga anuwahhara bin ama an arena bala Farha bunga ayain karena itu ama pakot ungkul kama seperti perkara jarun berjalan itu ma ala gulibin nasi dina galib kagalib galibna manusia ala dina jama-jama. layak Siduna. anu anuntena ruju itu dina. bihadihi dunia Di dunia al hakiroti anu hina wal faniati jangan anu sak illa aisyaha angin kana kahirupan itu dunia wa farha kana pakabungan dunia wa surroha jang tegisna kana kabungan dunia wal halul akhiratu tiga Ari tingkah akhirat etakhoun lebihwi alus laka pi anjan minang ula tibatan anu cimbatan dunia kurangman tegis anu enak-enakan amaiku pirang-pirarang nikmat maha sartana itu ama segista anu arena maujud maujud wujidat tena dipanggi ke nafsan nafsuhu nafsuana sejama manu an areak pakot tunggul lama ague dihan terseanti itu ama ya karena sinemanetalayan dulu teningal di siman biaya ini hiku panakmanng wala tenju nonbuakman ha itu ama pakot ungkul pat maka kabuktian nonakwalluhu tingkah itu simantaka sakroni seperti zamanwurgoriki atau lepirubah di lautan Kamu kola seperti ngadawu sa asa ilu sa alko ilu anu ngadawu si ron tinggana sihir. nasihir singkah nasi iran. Wa muke dunya ko ilun ayna torik aenal kola sukamus hirin saribatila. Wa muhi dunya. ya jeng ari anu cinta karena dunia. Eta ko ilun ngomong ayna torik mana jalan ayna al suk mana keselamatan. kamu mukiririn seperti zaman um, mabok syaribang il um, si muskir Atila ke hmm. mutafa ilun mutafa ilun mutafa ilun mutafa ilun mutafa ilun nah. wow. mutafa ilun wajan aun Ayanal khola sukamus kirin saribaktila Arinu cinta dunia tenyahun jalan Arinu cinta dunia tenyahun jalan Kabagjaan lirnu q mabok Syilala gitu ya jamaul kalau wa menu mabok ti jalan balik imah balik keam Batur ma ah, gitu arenu cinta dunia tenyahun jalan atau rekbangkana arenu cintakana dunia tenyaho jalan hmm. gitu ta tu sarua wae karti cinta kana dunia tenyaho jalan kabagjaan lirnu mabok salila lila mau nyahon jalan balik ke Allah nu cinta kana dunia pas nu mabok Bipatil kapi kalauan patah kap ...bipati hikapi muskirin kalawan patah kelap nalapan muskirin muskarin cina bisa itu ismul mapuni adi simapul itu amun muskir manu mabok amun muskar manu dimabokin itu kunginum arak Atila aritila etak lo komru arak liana dunia karena sinadunya itu harus sih hot di mana mana kho di mana-mananancap itu dunia Bil dhir nalika ituho alal jaurihi karena anggakhota lamun cinta karena dunianancap diate dhohir karena mana karena anggakhota karena banget karena lengen karena obrolan karena suku dhir itu cinta karena dunia ku sabab mikah hayang itu dunia qolbu ituto sabab mana mikaang itu qolbu watbih cebelat itu qolbu aaiih akan itu, itu dunia harta soro sehingga jadi itu simaneta kal muskiri seperti Nu mabo layak ribunya si muskir aila karenaing fanahu dimana-mana tak -mana di mana-mana-manaken kayak itu siman salututa gustya Allah ta'ala na menakan Allah altaala enak-enakan bihak bihimaku itu jeng bala jeng amamangis enakakanaku itu balangta anu enak-enakan bihimaku itung bala bijak didho kok jadi kendomirnarojan tabaliklaf dimankan lapat naman pinus rottin yang diterangkan di nassar Salinan fa abnaum anhum fa Nah dimana-mana-mana Allahum titu mansa anhum ti di dalamsa dimana-manaken itu Allah Ka tak jalma karena hatak maksud nama jam jamaha itu nu tagisnadina warna salinan Hai admirumir makna kun ngitung-itung makna Bitibai maknaman ku ngitung-itung makna lapadmannagisala al mudzi menu enak-enakan kaB anakan fusihimtina diri Di itu sil muad hat laha sehingga teningali mudzi karena itu nukabeh dhohirotan tingkanan dhohir haba maka lenggit jabusnya jawab syarat bahwa itu syaratla dimana-mana legit dan nah, atala duduk kek enakan tanah umt te enak enakan Bilbaiku balau ama jengku anu are enaklah yasu tegis tengaramama bihimakan itu bala jeng ama ama dapat bin ama Bilbai annahu karena senai Suman karena kabukman tapi musahadattilmah bubi Di musyahada ke Allah ta'ala menjadi kekasih dahsatan tingkah na bingung adasusu bingung Ariu dibingkanalamun tetap ituyakdiru bisa kan itu sih madhus itu etalayakdiru tetap tinggal layak tiru tekadugaann itu madhus ay yufariko karena yang misahkan itu madhus Bainal bala antara bala Walin amang pirang-pirang wal pi-ng nikmat balayan du balikali itu sihuswala yangkuruhuwalagarahus bihak karena itu bala jengmu ama di mana gestajal ka Allah pohoktina enak-enakan kuba bala jengnu ama mitina bala teh ri di mujaadaahan nafsuna nila-lila jadi enak enak-enakandina bala entak Alhamdulillah dina menang balaite sang enak-enakan pan makhluk di bad Nur akhirnya jadi linggung tak paling nikmat ejong bala itu mana nikmat malaah-bala itu bisa dipisahkan karena muyaahadah ke ka Allah itu Hai Pal alamwal muhibu aya tuh hikmatun wal mahbubu hayaatuhuqadaruh Wal